Karek kapangi ibu ayeuna eta cilaka 12. Oh geuningan ieu cilaka 12 teh naon cenah cilaka 2 karek apa? Oh ieu geuningan cilaka 12 teh nu teu ngalaksanakeun arkanuddin, rukun agama. Dibahas rukun agama teh tepikeun ka bukurna eta teh diajarkeun. Kedah jeung elmuna eta teh rukun agama teh. Iman urang nerangkeun ayana Allah. Dicanak ulama Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Musa Al-Maturidi teh dicanak kana rukun kana agama elmuna. Aya elmuna khusus diajarkeun ku ajengan ku guru-guru urang sadayana aqaidul 50. 50 teh 20 nu wajib di Allah, 20 nu mustahil di Allah. 4 nu hiji nu wenang di Allah. Jadi 20 40 hiji. 4 nu wajib di Rasul, 4 nu wajib nu mustahil di Rasul, hiji nu wenang di Rasul. Jadi sabaraha 50, 20 tambah 20 40 tambah hiji 4 hiji tambah 4 5 tambah 4 deui 48 tambah hiji deui 50 disebut aqaidul khamsin eta teh akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dina palembah aqaidul iman eta sadayana wajib kuninga. Sabab tauhid eta mah ari tauhid mah ulah eceuk. Punten Ibu. Upami dina fikih mah Ibu eceuk teu nanaon. Lamun dina aqaidul iman ulah ceuk eceuk, ceuk kada hafal jeung dalilna. Ibu salat usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati arba'a adaan lillahi ta'ala niatah make usolli jeung make usolli hafal dalilna henteu henteu Allahu akbar ngangkatkeun pandangan ceuk ibu teh naon dalilna teu hafal. Allahu akbar terus maca Allahu akbar kabira hafal lain Allahu akbar kabira teu hafal. Maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin batur mah teu maca bismillahirrahmanirrahim jeung maca Fatihah hafal dalilna teu hafal. Ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdihi hafal dalilna teu hafal. Iktidal subhana rabbana lakal amru mil'us samawati mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du hafal dalilna teu hafal. Sujud tahiyat assalamualaikum assalamualaikum ibu hafal dalilna teu hafal. Kengeng kitu kengeng. Nah ti mana jeung nurutan kitu ti ajengan ceuk saha ceuk ajengan dina masalah syariah furu'iyah dina cabang ibadah kurang teu apal kana dalil dikengengkeun. Pan ibu apal teh rukun salat pan nya. Rukun salat sabaraha 17, nu ieu 14, nu 15. Pokona mah eta weh teh teh nya eta keneh. Dah gitu. Tapi da teu apal dalil-dalilna. Naon dalil niat teh nu apal innama a'malu binniyat we eta hungkul. Tapi dina palebah iman mah ibu teu tiasa kitu. Dina iman mah ibu apal Allah. Apal ceuk saha ceuk ajengan tah ulah eceuk. Lamun dina iman mah lamun dina furu'iyah dina syariat mah kumaha ngalaksanakeun salat takbiratul ihram teh eceuk ceuk ibu teh. Mesah wae dina syariat mah. Abdi salat nurutan sa emak, abdi salat nurutan apa nurutan aki nurutan karuhuna, kan kaguruna teras ka Kanjeng Rasul. Itu nurutna bari teu apal dalil, ari saena mah apal kana dalil. Ngan mun teu apal kana dalil oge sah ngalaksanakeun amal ibadahna. Asal terang naon ilmu rukun salat, rukun pabatalanana nu diajarkeun ku ajengan ku kiai ka urang sadayana. Tapi dina iman mah tauhid teu tiasa kitu. Kedah apa? Mata kapungkur masuk lam rame bujud tidak baqamu khalafatul lil hawadisi raeng di mana teh di masjid-masjid di musala teh ngajaga naon? Ngajaga urang bisi poho jeung dalilna Allahu wujud di dalilan Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah kaqidam wal awwal wal akhir wal zahir wal batin.
Allah teh baqa ayam wajhu rabbika dzul jalali wal ikram jeung anu sanesna eta apal kanu kitu teh di guru-guru urang wajib apalna sabab naon tauhid urang apal ka Gusti Allah mah ulah eceuk ari Allah teh aya ceuk saha ceuk ajengan teu tiasa kitu